الحمد ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله مخلصين له الدين. Aduh, orang mana itu teh? Kemana weh? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Wah. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir batin ya Wah ya. Mudah-mudahan sarah rehat. Amin. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Minal aidin wal faidin. Allahu Akbar walillahil. Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahil hamd. Ini kesepuhan mesti. Allahu Akbar walillahil hamd. Subhanallahi bukratan wa asila, la ilaha illallah wahdah, sadaqa wa munafiqun, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Hormat. Alhamdulillah wa syukurillah berkat kudrat Allah Subhanahu wa taala urang sadayana warga Perum sedaya indah sang keluarga besar biasa yung kengkol di lapangan bola voli kanggo melaksanakeun Idul Fitri. Mudah-mudahan netepan Idul Fitri ya urang sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala ngajenkeun amal saleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Uga salawat salam mudah-mudahan salamina dilimpah curahkeun ka junjungan alam panutan alam ka habibana wa nabiyana wa rasulana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka keluargana ka para sahabatna para tabi'in anu sami taat patuh kana ajaran Nabi kayu mampi mah mudah-mudahan urang sadayana digolongkeun kana golongan mantenana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jemaah dan gusti kuring dihormat. Hapunten penerimaan dan pengeluaran zakat fitrah Perum Setunda Indah tahun 1440 Hijriah. Oke, anu kadua laporan di atanapi sambutan di Ketua RW Perum Setunda Indah Papua 14. Oke, anu terakhir enten kaum pelaksanaan. Hadirin anu gusti kuring dihormat. Anu katampi ku panitia zakat fitrah aduna 22 juta 204.000. Pendaya gunaan tingkat RW atau napi DKM teruntuk fukara, masakin, amilin, fisabilillah, ibnu sabil dan gorimin agungna 18.873.400 rupiah. Teras ke kelurahan 750.000 rupiah, administrasi, transportasi dan sebagainya 500.000 rupiah. Jumlah keseluruhan pengeluaran berjumlah 20.123.400. Ditandatangani oleh Bapak Ketua DKM Al-Muhajirin Bapak Dr. Haji Muhammad Jan MPD dan bendahara saya sendiri. Demikian laporan penerimaan zakat fitrah dina tahun 1446 Hijriah. Allah Subhanahu wa taala dinumpun yusra urang sarana kana Idul Fitri atau Nabi Ramadan anu kasuki. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kalayan mudah-mudahan urang salamina juparina kegiatan lahir kegiatan batin, kesehatan lahir kesehatan batin, keselamatan lahir batin, oge bahagia lahir kesehatan batin urang sadayana. Hadirin jemaah yang kusim hormat. Fitrah sareng ngereng-ngerengan kepengurusan masjid di DKM Al-Muhajirin ngaturkeun nuhun ka sadayana nu parantos hintunkeun atau nabi nu parasutipkeun zakat fitrah, zakat mal, infak sareng sedekahna ka panitia. Mudah-mudahan sanes kanten pamaksadan urang, doa urang, hajat urang sadayana ku Allah Subhanahu wa taala diijabah dikabulkeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Kalayan mudah-mudahan zakat fitrah urang sadayana, zakat mal, infak sedekah sing tiasa meris. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim yaumiddin
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا ولوالدينا. Eta pengganti atas namina panitia Zakat Fitrah Perum Situgede Indah DKM Al Muhajirin. Anu salajengna simpuring di atas namina reng-rengan DKM Masjid Al Muhajirin kalersan Bapak Ketua DKM panginten aya tugas luar kalersan anjeunna bertugas di pendopo kabupaten mau bisa gitu di atas namina anjeunna panginten Ketua DKM sareng reng-rengan sadayana pangbuhikeun ka sadayana warga Perum Situgede Indah sareng warga sadayana nyuhunkeun hapunten sanaos teu aya getang tos aya kahilapan kaalpaan istilah nama kealpaan urang sadayana pengurus DKM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu